Pembahasan tentang obrolan Cak Nun. Cak Nun. Oh, di dia bercerita tentang ngobrolkeun Cak Nun di Cak Nun. motor gitu. Tapi itu terjadi kan. Nah, setelah masana Lord Rangga hilang kan, muncullah Cak Nun. Tapi Cak Nun berbicara masalahnya masalah Berat ya obrolan. Oke, tapi ya mungkin menariknya. Cak Nun mau cak-cak lah. Terus terus terus. Iya. Terus. Udah rerehan Siliwangi lah. Oke, jadi Iya. Iya rerehan saha ya kira. Wah. Ki Darman, Ki Darman. Loba kepuasan tersendiri coy. Tenang, bener. Itu. Iya, saya keur nyobaan nga-display tempat alus teu view-na gitu, alus teu ieu kursi ieu. Tadi rada luhur teuing. Ya, backgroundnya lumayan sih. Ya engke tinggal mah engke hasil Backgroundnya mah halus lumayan lumayan. di itu gitu. Kan ukuran lumayan mah iya. Background. Banget, banget. Wah, eta mah. Background sih oke. Aja. Oke, kita mulai. Oke, Deng, kita mulai, Deng. Apa pembahasan kita hari ini, Mang Odeng? Slow living. Slow living. Lah batik slow tong. Jadi urang teh tadi konsep aing ieu aya alatnya can dimaksimalkeun, termasuk tempat. Bahkan di ieu teh jadi ruangan ieu teh jadi dibagi opat studio, studio hiji, dua, tilu, opat. Ah, pemanfaatannya beda-beda. Ta mungkin iya salah satunya ruang jang podcast. Iya mungkin. Iya podcast itu jang live streaming clothing gitu cek. Itu mah nu belah ditu nya. Live streaming clothing. Tah di luhur deui acan can meunang ieuna. Itu lebih ke mungkin ke nge-review barang kan leutik ya, tah soranganin lah gitu. Kayaknya nu kaitan jeung batur mungkin ieu nu ada meujeuh gitu. Ah, rooftop, perkara. Rooftop beda deui eta mah. Eta mah slow living tah. Itu. Tah ieu saya ge hayang neangan talent, talent. Saya kapikir oge selain Mang Asep OB nya odeng, Odeng, odeng. Talent. Tinggal dia tuh non membiasakan diri ngobrol di hareupeun kamera gitu. Atau mungkin sudah terbiasa kan kita nggak tahu. Mungkin kan udah sering latihan sama Tangkang waktu itu. Iya. Gitu benar, benar. Betul kan? Ya. Iya, kan Jadi itu lumayan ya. gitu. Tadeng jadi ketika di kamera dinya tong kaku. Tong kaku. Tong kaku. Kudu lugas lah. Lugas siga tadi ulah begitu ayeuna urang ngomong kieu langsung Tegang. Tegang. Biasa, dia mah ngantang si piung. Tapi lamun ngomongkeun di dinya kumaha jeung pamajikan semangat deui. Semangat deui. Kan gitu. Gitu. Tahu urang neangan konten anu kumaha nu nyieun di dinya semangat supaya termotivasi gitu. Mana ulah geser ya bisi masa ieu pas-pasan. Urang kan ieu tah. Dekat itu. Oke, jawabnya serius. Serius. Tapi santai ya, serius Santai. Tapi santai gitu. Urang hayang nyieun konten tapi sebenarnya di dinya teh ngajual cek urang mah sigana. Jual ya. Tah, bener sih? Jual. Ya. Tah tinggal Antiknya sadeng teh nya sebenarnya. Boga Halus antikna. Urang di jalan teh ngobrol di Sebuce di motor teh. Pembahasan tentang obrolan Cak Nun. Cak Nun. Oh, dia bercerita tentang ngobrolkeun Cak Nun di Cak Nun. motor gitu. Tapi itu terjadi kan. Karena harus ada sedikit serius lah. Jadi akhir-akhir ini minggu begini kan lagi Kalau heboh. lah Cak Nun teh anu jeung eta anu Anu Najib. Kalau parking. Anu Najib. Oke, terus Nah, setelah masana Lord Rangga hilang kan? Muncullah Cak Nun. Tapi Cak Nun berbicara masalahnya masalah berat ya obrolan. Serius, oke, tapi ya mungkin menariknya. Cak Nun mau cak-cak lah. Terus terus terus. Iya. Terus. Lamun Lord Rangga itu global. Dia tidak terfokus pada satu daerah. Contoh ibaratnya mau Jawa, mau Sunda, dunia pun oke lah. Iya, iya. Untuk Iya, iya, iya. si Lord Rangga. Iya, iya. Nah, Cak Nun terfokus Pak ke Pulau Jawa, terutama Jawa Timur dan Jawa Tengah. Ke nasional? Hanya sewilayah Jawa Tengah dan Jawa Timur. Kan urang Jawa Barat lalajo. Ente pembahasan anak iya ya. Lord Rangga mah kan global. Dunia lah. Dunia. Artinya pada make loba make bahasa daerah we meureun si Cak. Tuh, iya. Dia berbicara di suatu majelis akan ketemukan 3 candi, Terus? Yang lebih besar dari Borobudur. 2. Majelis, Cek. Majelis. Kumpulan. Nah, kumpulan apa? Oh. 3, yuk. Bukan 2. Ternyata salah satu udah ketemu. Kediri. Betul, yang di Kediri. Jadi satu kemungkinan yang kedua itu bisa di daerah bukan. Garut aja, Garut saja. Yaitu di Lumajang. Lumajang itu bekas kerajaan Singasari. Karena sudah ada perkampungan Singasari kayak perkampungan di Trowulan, Majapahit, ini Singasari. Kemungkinan itu ada. Candi yang kedua. Karena Kira. Tapi hubungan dengan jahe merah kira. Lain kira coba ya. Urang kieu sisi menariknya naon nu matak si ieu hayang ngobrolkeun eta gitu kan ieu kedua aya sisi. Sisi menarikna kieu. Ngobrolkeun candi ieu. Sisi menarikna kieu. Dia dapat kabar atau berita dari mana mengatakan ada 3 candi yang akan diketemukan di daerah Jawa Jadi Timur. di dinya teh rek menganalisa si Cak Nun. Ieu teh. Nah, tapi Rocky Gerung kumaha Rocky Gerung kira-kira? Rocky Gerung nya Rada ngaulang sih ya berarti teh asup, teh asup. Ya sih ya, ya levelna nu kararitu nya. Tapi lamun saya nu didinya nu sok ngomongkeun ieu teh. Mas Seto ieu mah. Lain aya deui ya nu lah pokoknya Karim. Sok ngomong-ngomong tentang nu kararitu lah uji nyali. Mas Karim. Saya ngaji rosok. Lain aya deui. Jelema ieu mah jelema. Lain lain. Oh, iya. Lain. Nu populer atuh, nu populer nu sok konten. Geus. Ujang Bustomi. Tah, eta sok ngomong wae Ujang Bustomi, Ujang Bustomi. Bahkan urang teu ngarti saha Ujang Bustomi. Ujang Bustomi, Ujang Bustomi orang Cirebon. Tapi Ujangnya ngaranna Cirebon. Cirebon. Lain keturunan Sunda. Ya, mana ada leluhurna Banten. Leluhurna dah, oh. Betul. Udah rerehan Siliwangi lah. Oke, jadi iya, iya rerehan saha ya kira. Wah. Ki Darman, Ki Darman. Ki Darman ya, Mas. Yang di ditu keneh Cirebon oge. Oke, eta mah panjang teuing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bapak Ibu pengunjung sekalian. Perkenalkan saya Denny Gotama Karya Utama. Benar tuh. Alex ya. Terlalu iya, cepat, terlalu cepat. Datar heeh. Coba coba intonasinya kumaha. Coba, cek. Pembukaan intonasi, ekspresi gitu. Dia komikal lah, nyantai gitu. So. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Ibu Bapak pengunjung sekalian. Terima kasih atas kehadirannya di sidang UP ini. Saya ucapkan bagi rekan-rekan sekalian, tong seri mantap kena atuh. Biasa rapatnya jeung sia mah. Biasa rapat aing. Iya, iya, bahasa ngobrol iya. Aing teu bisa, aing biasa rapat aing sih. Dia ieu gaya di formil gitu. Ini mah kitu wae urang gitu kumaha. Bahasa rapat kan, rapatnya di kebon. Tapi orang terbiasa gitu cek bener cek. Orang dibiasakeun kumaha nya, teu bisa santai euy. Tangan harus di meja. Kebiasaan teh urang mah. Kieu. Kumaha kumaha kumaha. Nya, ku meja kieu. Kebiasaanna. Heeh, tangan di meja. Meja. Terus teh ngobrol tuh emang tertuju pada satu titik. Maksud satu titik teh? Ya, aya aya semacam pemimpin atau moderator. Anggap we urang. Heeh. Ka dieu. Heeh, gitu. Nya halus, halus. Sama. Daripada kos kamari kan urang ngomong nunutan. Ini terus teu ngahargaan pisan. Ieu ke ieu ke sok we sok nyimak. Heh, eta teh kunaon bisa nu ngomong urang kudu melotot. Lain, urang kitu teh di mana ieu ada sesuatu yang kejanggal. Apa? Ah, rada sedikit-sedikit lah uka-uka ieu mah teh aing aduh. Tertentu gitu. Hei. Emang tunduh aing padahal. Padahal tunduh we. Tunduh. Dan baik di ka kontennya, baik di ka konten dirinya kan kita sama-sama duda, tiga duda berbahaya, duda duda duda, sama-sama duda, sama-sama pengangguran, ya. Lain pengangguran, Naon? Belum waktunya kerja. Kerja itu usum kerja mah Belum hari gini waktunya. masihnya. Kerja apa kerja? Belum waktunya kerja. Kerja. Orang dia kerja dulu, kita nanti nyusul. Belum waktunya, tenang aja. Oke, nah ini ya dalam rangka kaitannya dengan kerja bebas, kerja bebas itu. Jangan duit Slow tapi living, slow living. Slow living. Jangan duit tapi Kan iya yang apa slow living tadi. Tak urang nu urang tinu hasil obrolan kamari jeung Odeng teh didinya wawasan tentang tanaman gitu nya. Ieu rada ieu. Atau selain eta aya pes urang kan teu nyaho pesen didinya naon wae selain tanaman. Tanaman urang rada percayalah ka didinya secara teorinya, ai praktikna urang teu nyaho ngomong boga kebon 2 hektar apa heueuh atau henteu kan can ningali urang. Selain Urang tanaman kieu naon? Awalnya saya resep tanaman. Dimulai tahun 2010 saya teh. Saya di kampung eta pikir saya IDT iya sih saya teh IDT. Hah? IDT atau IDT? Teu. Nah, iya, itu gitu ya apa? IDT itu semacam daerah tertinggal. Singkatan kan, IDT sarua jeung SD. Ini Darut Tauhid maksudnya mah. Ini Darul Tauhid. Jadi semacam daerah tertinggal lah. Ya IDT teh singkatan sebutkeun naon IDT teh. Nu Ya itu orang gitu ya. Sarua poho. Kan DT naon geus puguh daerah tertinggalnya. Tadi make I. Nah, Ini ya, Ini berarti ini daerah tertinggal gitu. Bisa itu, ya bisa. Oh, iya. Iya mikiran nih. Aing oh dia aing. Ya ngomongin DT itu semacam daerah tertinggal. Ya, DT nah itu geus pasti lah. Itu sih daerah tertinggal. Pokoknya Ngomong, mau lu serius. Pokoknya institusi daerah tertinggalan gitu. Ya. Kunaon tiap tahun teh karaji kabeh baru haji. Berarti tidak tertinggal. Itu tertinggal. Awalnya Intinya, ya. awal pikir saya gitu, awal pikirna makana kan tapi Pas ngaca, Ah. ternyata urang yang tertinggal. Betul. Kunaon sih baru haji tiap tahun tuh banyak gitu. Selalu ada lah. Dari mana penghasilan? Ngali sawah sedikit, sedikit nggak banyak sawahnya sedikit. Kebun banyak, hutan banyak. Akhirnya saya ngobrol lah yang sesepuh-sepuh teh jeung pemuda, yang sepuh-sepuh, kolot-kolot tunggul. Can can jeung tetangga lah. Can. Tuh, Can justru sama. Saya mah jeung sepuh-sepuh unggul. Kerja meja mah lamun. Yang saya nanya, kok berapa tahun ngumpulkan duit iya gitu? Ka haji teh. Oh, ti dieu mah ka haji teh cukup ngajual kai. Kai naon? Albasiah, nah, albisorea. Oh gitu. Ya, kumaha cara nanamna, prosesnya kumaha berapa tahun. Jadi saya mau tertarik saya teh. Ini saya buka kebun saya teh. Akhirnya saya ke kebun ngalian, ngalian, ngalian. Oh iya albiso teh, oh iya. Nah, situ saya minat akhirnya saya teh. Nggak saya teh enak beli kebun lah 15 juta anu awal tuh. Tanamnya albiso. Namarin nu kadua. Oh, produksi mah nanam teh tanpa ada jarak, asal tempat-tempat kosong. Jadilah saya teh iya referensi-referensi di perkebunan. Ternyata dapat, oh ternyata harus pakai jarak 3 meter kali 2,5 atau 3 kali 3. Nah, saya teh pakai jarak lah nanam teh kayu teh albiso teh. Oh, sarua nanam kayu eta. Nah, saya teh udah tertarik oke sih dengan dari kayu. bisa ke haji. Nah, mah saya teh cuman ulah bareng ngomen jadinya. Nanti ke haji-haji itu. Heuh, kayak ya ending aya, aya golna aya. Aya lain lah bisa kabur salah ya anjing penonton. Aya golna oge. Aya panjang teuing kan. Keun bae. Emang kudu panjang ieu. Masalah mah si itu mah tanah eta teh jadi haji. Jadinya kan aya engke aya runtunan oge, aya runtunan engke. Nah, namun saya artinya disingkat-singkat, singkat-singkat. Jarak 4 tahun. Saya tuh ngebawa ke rumah. Duit kurang, di mana saya nambahan duit? Di imah teh sagok dibongkar, ngesagok di lantai. Ingatlah gua kayu, baliklah saya ke Tasik. Tawarkan saya, sabar sakibik. Dulu masih bagus harganya 1.200.000 sakibik. Saya boga sakieu, sok atuh nah. Saya ke bandar. Ya, ya. Nyementang halus entar kan sekarang. Menarik malah ya. Aurana, aurana ieu soalnya. Aura tenu. Tenunya. Nah kedadak sarua tenu urang ya. Ternyata tenu ada kai-kai teh batur mah dikahajikeun urang mah nyeun imah. Oh, berarti sarua sukses ya. Sukses. Teu kai sanebang teh bisa jadi imah urang. Anggeus lah tuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Imah eueuh. Heeh. Tah. Eta mah geus leumpah ka takdir deui. Tapi kan kenapa ayeuna teu nanam keneh eta? Tah, pan eta teh bisa nyieun imah. Oke. Saya teu nanam deui karena datang sirung. Datang sirung, bisa nebang deui dalam jangka lebih cepat malah sirung mah. Saya nebang deui lah gitu ya. Muncul hama. Jadi banyak bibit nu ti luar Jawa Barat, Jawa Tengah, terutama di Purworejo. Muncullah hama. Terus? Jadi hancurlah kebanyakan sekarang. Masih nanam tapi hancur. Muncullah pohon kayu baru namanya jabon, lebih menjanjikan. Saya pernah nanam. Mun lebih menjanjikan berarti lebih cepat, lebih kajina 2 kali ya tuh mun lebih menjanjikan. Betul, betul, betul. Nah, betul. Ieu teu, ieu teu. Mobil? Mobil nah. Mobil nu jual deui. Ada ya? Ada mana? Urang sih ide ya. Kan sih nu nu Si udah mah kudu diarahkeun. Ulah nu nyieun nu heulai lah. Heeh, jadi misalkan ada yang ngomongkeun slow living, ada yang ngomongkeun naon bieu? Randa. Pokoknya nu teu nyen tunuh tapi semangat. Ieu nu ge boseneun nya lalajo camong. Eta lagi semangat pan. Karena teu bisa ngerasakeun urang sih bahagia teh mah teh di kebon mah teu bisa diucapkan cek urang. Bener Ya, aja. katanya tada bahagia. Jadinya teh pernyataan teh kadang teu kumaha. Konsisten. Teu sesuai jeung kenyataan. Jadi lamun didinya bahagia ngurus kebon terus menghasilkan lumayan lah gitu. Lebih dari lumayan? Lebih dari lumayan. Ya, budaya. Problem lah. Aya se, udud. Mana? Udud. Hah? Eta eta mana udud keluarkeun. Oh iya beak. Mah. Nah, itu. Jadi aing hayang termotivasi teh nu bener-bener termotivasi cenah nya. Ulah kumaha ieu teh. Saya sih gambaran aja sehingga kudu langsung mah nya. Praktek gitu ya. Teu ayeuna dirinya masih bersemangat kan dia halus ya dunia tanaman atau eta perkebunan gitu nya. Tapi didinya masih nya optimis teh didinya ayeuna teh keur kadinya atau kumaha? Masih. Oh, masih. Masih saya teh setelah kayu tebang teh saya ganti pola tanaman. Ayeuna teh. Geus dari 5 tahun yang lalu. Emang panenna iraha? Kan eta bisa tiap 4 tahun saya panen teh. Tiap 4 tahun berarti geus panenna. Geus pan 3 kali panen cek saya Tapi ge. kan teu ka haji. Ai eta kan ka imahkeun. Imah teh sebelah. Ada kana mobil kan. Sama teu katingali we. Gitu. Ya ya ya. Sana saya lepat pala, pakan pala ku saya teh. Tapi hasilnya belum maksimal. Pala mah gitu. Karena wan pengolahan lagi lumayan ribet lah. Tah kieu. Kenapa di dinya teh nanam teh gonta-ganti, gonta-ganti. Apakah semua petani begitu atau di dinya hungkul? Kebanyakan petani yang lahan di bawah 1 hektar seperti itu. Karena apa? Ya, mencari lebih menguntungkan. Lah saya teh kitu cenah lamun tukang eta kitu we, misalnya ya tukang jahe jahe we, jahe merah tadi dinya. Bawang, bawang. Lamun dia punya Bawang we tuh. Lamun punya lahan di atas 1 hektar emang. Di bawah 1 hektar pasti robah-robah. Saya ningali di YouTube kitunya. Bahwa kamu di bawah 1 hektar tong melak. Tak, makanya harus jangan sama semua, harus beda. Iya, nu ngajualna. Iya, urang teh justru nu eta. Nah, iya, karek beunang ayeuna cita tadi teh. Mata kan analisa si Atmo teh bener. Asa mirip-mirip lo Rangga aja gitu. Iya, benar benar benar. Benar deh. Lamun kita mengikuti suatu pekerjaan usaha dengan yang sama itu belum tentu sama hasilnya. Belum tentu sama. Contoh, saya sendiri melak kayu. Saya udah ketahuan. Akhirnya loh kok orang melak kayu semua. Ah, saya rubah yang lain. Oh, seperti ini yang lain tuh gitu. Contoh rempah-rempah, pala, lalu kemukus, terus satu pedas, jahe, macam-macam. Oh, seperti ini. Orang ikut lagi, kita rubah lagi. Kenapa seperti itu? Supaya kita juga memberi pembelajaran kepada mereka bahwa satu produk seperti tadi kebanyakan orang kalau tekuni itu terus dia akan berhasil. Kalau tekuni terus. Jadi ini berhasil mah makin we batu. Iya. Urang mah memberi pelajaran we. Daripada kita ngomong ke orang, kita praktekkan biar mereka ikut kita. Eta tujuan saya mah. Kayak apa tuh? Lamun yang sejadinya. Terus jadinya ningali hasil ieu. Jadinya bakal jadi sorangan. Iya pasti. Kapan tujuannya kan namanya emang seri serangan. Pan tujuan mah ieu mah jang seuri nya. Heeh. Pan urang Emang teh hasil kumaha serangan. sangkan urang lanjut teh seuri. Seuri. Lamun serius, Anu nuta. Nu serius mas loba teuing. Ayeuna juga coba lompat podcast, loba serius, ningali ieu Hoream Rocky tuh. Gerung. Loba teuing serius. Ningali deui ELC, loba teuing serius. Iraha nu teu seriusna. Ningali stand up comedy, ah da kitu-kitu keneh. Heureuy teuing eta mah. Kalau Mun seriusna. Eta mah kagela keding mah teh. Ngadengkeun si Cot ngomong urang beureum. Nah gitu. Jadi nya urang ge naon sebetulnya ieu ya, sebetulnya ya. Ya Mas jang urang kita ya. Lu ieu urang. Sebenarnya mah teh di antara kegagalan kita teh tadi teu fokus. Teu fokus. Termasuk urang ayeuna ngonten ieu. Ngonten ieu urang kamari ningalian channel-channel urang anjing ieu. Memang pas di memang teu menarik. Kahiji lain artis urang teh. Tamuna si Odeng di lain artis oge. Lain artis. Aya. Teu kudu nama ti awal konsep heula. Konsep sekian Tong sekian ngomong teh. kuduna ieu soal tong ngomong konsep kuduna kan urang teh jelema-jelema gagal nya, artina ieu keur ngomongkeun kegagalan kita. Saya mah teu gagal, sanu ngasebutin saya gagal. Iya, menarikna di dieu. Ah, mah teu gagal. Menarikna di dieu. Menarikna. Saya mah tidak merasa gagal saya mah. Karena Sampai saat ini saya masih bertahan. Standar. Berarti Anda berhasil sekarang teh. Emang dari dulu juga berhasil. Sekarang berhasil. Insya Allah berhasil. Ini dari lubuk hati yang paling dalam. Ngeri. Kumaha kumaha ieu, ieu filosofina kumaha ieu kan. Filosofina mah tak sih bertahan. Jadi- fokus sih bertahan teu fokus. Ieu heureuy nyaan itu nu bieu teh. Nyaan. Cing kumaha argumen eta nguatkeunna kumaha. Imah beak, pamajikan eueuh, beak. Tapi ngomong kata ada eta suatu keberhasilan. Udud beak, udud. Keberhasilan itu bukan diukur dari sukses atau seseorang, tidak. Berhasil itu. Kumaha tah versi dirinya kumaha berhasil. Menurut saya berhasil. Ini yang terjadi perjalanan saya. Masing-masing orang punya perjalanan. Tidak bisa dipukul rata lah berhasilan itu kan. Di satu sisi orang melihatnya, oh gagal, hancur. Tidak, itu pembelajaran. hari esok akan lebih baik daripada hari sekarang. Gitu sih. Iya. Sebenarnya mah balbah dinya mah kan alus. Jadi man memotivasi diri kan, Memotivasi diri. Semangat lah gitu. Sebenarnya mah ada anu salah. KPU ge. Tasiga ini dia ngomong gagal. Gagal teh definisinya luas. Gagal dalam apa? Dalam kehidupan, dalam rumah tangga, dalam mengurus anak atau kumaha gitu. Gitu karena hampir KB sebetulnya jadi maksudnya lain gagal saat ini lagi gini. Nah. Tapi bisa kan contoh, si Incot pernah berhasil. Gitu. Jadi gagal teh ayeuna maksudnya. Jadi memang Gitu. Bahasa ya mau jadi ya ngobrolan masalah lebih ke naonnya. Jadi Perjalanan lah. Lain artinya di soal gagal, berhasil, senang, sedih gitu kan itu relatif, bener? Ya memang Kan pasti semua eta mah ngabahasnya rada ieu, Semua ngalamin. rada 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 Jadi lompat teman-teman ke unek-unek bahasanya. Unek-unek bahasa jadi teh soal tafsir bieu mah. Haji Karaca Tah. nenggang batu. Cuman nu didinya kudu nangkap maksud urang gagal bahwa kudu eueuh dahar eta lebih ka Eta mah multi lebih ka tafsir. Hah? Multi tafsir Kan eta mah. justru dikerucutkan ke urang nu multi mah nu tadi. Akhirnya dikerucutkan kan disebut gagal ke karena wilayah lebih ke finansial nah gitu. Ya urang ngomong gagal padahal imah dua. Ini ya kan? Nah, eta mah ngapaskeun sorangan. Ngapaskeun diri sorangan gitu mah, tidak mensyukuri ya gitu mah. Lain, beda konteksnya. Nah. Ini konteksnya konteks bisnis gagal gitu, pengangguran kan bener gitu. Emang- Ini kait didinya obrolan teh. Emang emang amun kerjaan sebutnya pengangguran? Naon atuh? Tidak juga. Tidak pengangguran. Tidak lah. Tidak. Ya ya no berwirausaha. Kalaupun masih ada kegiatan, satu kegiatan atau ikhtiar, itu bukan kegagalan, masih ada motivasi. Kira-kira ini lah aja resepeun. Teresepeun. Hah? Masih teresepeun. Baik, ini mah ada dokumen pribadi. Nah, asli mah resepeun asli mah. Tapi kan nu resep teresep mudah-mudahan di komen. Ya, eta resep ka eta anu tengah cenah kan. Resep nu eta eta mah antik gitu mah. Eta mah antik cenah. Jadi kalau urang ge nyieun semangat. Padahal tadi teh urang teh geus leuleus. Kan geus ieu dikitukeun. Ternyata eueuh hudud ge lain gagal cenah gitu. Lain yang gagal. Lain. Lain. Kegagalan tuh sebetulnya kesuksesan tertunda lah secara umum nama. Iyalah. Kesuksesan tertunda sebetulnya. Lain nyawa aing mah. Iya, kan bahasa bahasa umum sebetulnya mah kan. Cuman di situ ada yang mau, ada yang tidak. Apa? Ya orang bergerak, berubah. Ya sok. Akhirnya contohnya tadinya berubah selama ini kan teka pikiran orang ngurus kembang gitu iya. Emang lain, lain, lain usaha, emang pengangguran lain. Coba kita jual, laku. Paksa kata mah tawarkeun. Payu jual dadat. Tah justru arahna teh hayang kadinya urang teh maksudna. Maksud pengangguran eta kan kudu dinya tadi sebetulnya geus dijawab bahwa no, tidak menghasilkan, artinya di can ngahasilkeun lah gitu. Gitu. Tadi nu dibahas tadi gonta-ganti ya kaitannya jeung ya oge penghasilan oge gitu. Tah soal nan teu fokus, balik deui ka teu fokus gitu. Balik deui urang ningali teman-teman kita anu fokus walaupun sempat gagal di dunia, nah misalnya tukang HP ke jadi ketika gagal kan HP deui gitu. Gitu. Terus we nepi ka ieu gitu. Kan di dinya mah gagal ieu pindah ieu. Jadi mun ceuk pelajaran mah nol deui nol deui gitu, nol deui pengetahuanna, wawasanna atau nya ngarintis deui, ngarintis deui gitu. Betul. Jadi itu yang Karena mah salah. Pilihan, John. Hah? Kan pilihan. Aslinya kan milih untuk tetap tidak fokus. Tapi berhasil, sukses. Berhasil, gitu. Ketidakfokusan teh. Itu tetap patut dipertahankan. Justru eta teh rumusna. Rumusnya itu. Rumus berhasil. Heeh, tong Berhasil. Versi Odeng. Heeh. Heeh, benar. Coba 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 we hungkul. Terus ya. Coba. Terus ya, tong iya apa namanya? Jangan pernah berhenti untuk terus mencoba. Coba we. Gitu. Semangat. Semangat lah gitu. Jadi amun ningali konten-konten kan selalu berhasil, berhasil. Pasti orang akan tertarik karena keberhasilan eta. Tinggal sisi pahitna. Coba mana? Yang tonjokan sih. Tarik teh kan. Ya kan tunjukkeun si sini pahitna heula cing daekeun teu. Gitu. Dibalikeun eta mah. Pasti tiap orang akan lihat apapun itu keberhasilan. Mau tonjokeun anak, coba tonjokan gagal pasti mundur. Bener. Kumaha ieu teh asa kontra. Justru sekarang kan aun kamu Omongan deh. Justru tadi kumaha kumaha kok iya penonton iya. Iya, cek lagi mantan terus disimpulkan dinya pasti mundur. Berarti pasti tidak tertarik. Iya, mantan kena tah tidak tertarik ku penonton teh diperbaiki. Oh, ku eta eta gagal wae, tidak menarik. Orang bisa berhasil ku orang tah kan kitu motivasina. Heuh. Ada lamun di narasi pembawa acara. Siap kan penonton. Siap mah telah. Selamat penonton. Konten yang tidak menarik, Anda tidak tertarik. Gitu, gitu. Bener gitu. Iya, iya. Iya bener kan? Iya, iya. Siapa sih? Mas Kadon, Mas Kadon. Ya. Kita didukung sama Mas Kadon. Bener kan? Pasti orang akan mengikuti yang berhasilnya. Coba kita tawarkan tidak berhasil, biar mereka berpikir supaya dia biar berhasil. Mereka tidak mengikuti, kan gitu. Justru karena mereka mengikuti tidak, yang berhasil. Tidak semua orang yang lihat yang berhasilnya saja. Kalau orang berpikir, oh itu pasti udah berhasil. Saya pengen merubah yang tidak berhasil jadi berhasil. Contoh usaha tidak berhasil, pasti mundur kan orang kan. Oh saya mah beda. Turutan aku orang yang masih berhasil. Iya kan? Jadi kan motivator nomor mana anu tidak berhasil, gimana caranya jadi berhasil. Iya sebaliknya, anu tidak berhasil, kumaha caranya mainnya supaya tidak berhasil. Iya, no. Justru yang tidak berhasil, ku orang bisa berhasil. Harus berhasil mas loba, menurutan. Ayeuna sabaraha hargana? Mas Kadon. Iya kan? Dirinya kan ngali YouTube macam-macam kan, berhasil lah kan ya. Oh, kieu kieu semangat kan. Heeh. Mengikuti kan enak kan? Orang keur bicara umum, kan tadi salah satu contoh bahwa orang kan karena kegiatan ngonten, salah satu kurang dievaluasi diri orang teh bahwa oh memang orang teh fokus. Dinya mah tidak mengevaluasi diri dinya bahwa dinya teh teu fokus cek urang teh dinya mah nganggap eta teh diri dinya teh bener. Mantap terlebat evaluasi itu. Sare we anjing. Kok aing. Cek. Geus anjing. Bedog mah. Nah, justru orang mah ningalikeun ieu nya amun aya motivatornya. Konten-konten. Pasti menonjolkan teh geus ayeuna berhasil. Mantap urang mah anu teu berhasil. Nya urang kieu maksud urang kieu ieu lanjang batur ieu mah bae heula. Bahwa urang sering ieu mah tong ningali obrol motivator lah. Jenuheun sih. Lobanya. Tah, pan loba kadenge motivator. Kieu. Kieu. Eta maksud urang teh. Sugan kudu kieu mah. Bener. Bener bener. Nah, karek ka hati sih. Eta tujuan si teh kayak kieu. Sih, diberi motivasi nu balik kieu. Sugan we kudu teu balik. Tah gitu. Iya iya iya. Bener kan? Kan teu kabaca eta dunya niatna ka dinya teh pola pikirna teh 10 tahun setahun. Out of the box. Out of the box gitu cara berpikirna teh. Mantap. Maka tadi cek si Atmo terang itu maksudna. Sia-sia. Awas kena dua. Kan memang anu berpikiran berpikir dia si Rangga teh nya nasibna teh moal jauh. Pae gancang. Gitu dah. Jadi abaikan konten, abaikan ya kamera. Mantap. Nah, orang oke lah, ayeuna bae mah nya abaikan teh. Sederhanakeun atuh kasih ordeng mah sederhanakeun. Kieu. Oh, iya. Urang tadi kan can si urang ditanya passion di dinya selain nanam naon, si ngadon ngadongeng sejarah nanam. Kan urang nanya Cak Nun. Langsung ka berat eta mah kan. Eta mah obrolan ke atuh. Ya mah passion di dinya ayeuna kan tadi aya semangatnya mah aya nya, apakah memang mau di tanaman atau boga skill anu erek di urangnya ieu balik deui ka urang ya, karena tadi pagi urang gitu aing resep urang naon nu ayeuna pernah dijalani ku urang memang nu kamari teh kan HP, kaos ce HP, kaos, ayeuna oprek tanaman gitu kan jeung konten gitu. Tah ieu, oh ieu fokus tuh urang nyimpulkeun oge fokus tuh bukan berarti hiji ieu hiji kegiatan, tapi bisa wae fokus ka opat, aya nu ngomong gitu teh aya. Jadi urang rek kumaha bisa teu ka opat ieu tapi fokus gitu. Bisa teu tah eta teuing lah teuing, tapi kudu aya oge meureun nu mana heula bisa. Skala prioritas nya gitu. Tah odeng aya kadinya teu ayeuna di nya sesa umur ieu pastilah kan didinya tadi motivasi berjuang gitu. Urang mah fokus. Kan nu kadenge sare wae hudang beurang kan eta teu katingali. Urang sore. Sore. Urang fokus. Sakalina hudang ayeuna can sare. Tahu tuh fokus ke tanaman misalnya gitu. Untuk di ngoprek aja atau Enggak, ngala duit? Secara agribisnis. Itu nah di, Jadi, tidak hanya bertani tapi untuk menghasilkan cuan. Iya. Hah, ini agribisnis. Kalau agribisnis kan tidak hanya cocok tanam, jual tidak, jual ke bandar ibaratnya. Justru ngebuka link sendiri, di mana sih bandarnya, kita distribusinya gimana, hambatannya di mana, kadinya urang undang-undangnya. Jadi benar-benar serius, saya emang tidak sekedar oh saya hobi tanaman, enggak. Pengen terjun secara profesional tuh emang di Hasilnya kumaha? Hah? Hasilnya kumaha? Eta. Karek A, iya nyari ngarintis kan. Iya. Hasilnya mungkin 5 tahun kemudian deh nya. Bisa jadi 5 tahun kemudian, bisa jadi setahun kemudian. Bisa jadi. Bisa jadi. Bisa jadi. Kun payakeun awal itu bisa. Ade eta teh bener. Karena selama ini nyoba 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 hasilnya ada. Tanpa berharap hasil awalnya, tapi hasilnya ada. Tapi kan kalau hasil itu harus yang gede, kalau orang pola pikirnya gitu kan. Ternyata dengan hasil, waduh saya pohon saya berbunga, terus berbuah, itu suatu keberhasilan. Ya. Tidak dilihat dari nominal sebetulnya mah. Sedang berbuah aja udah berhasil sebetulnya mah. Gitu. Oh, pola pikir saya gitu. Orang mengatakan, oh nanam ini pohonnya lama, bisa 10 tahun, 14 tahun. Ya karena kita suka menanam, tujuannya bukan ke arah sana, ya syukur ternyata udah 2-3 tahun berbuah, ya syukur alhamdulillah. Gitu saya mah. Urang itu tadi ngobrol teh Sunda atau Indonesia atau lobana? Campur aja lah. Halus sama, Apa ya? halus sama, halus sama bahasa Jepang, halus sama. Mosi mosi. Nah gitu coba maksudnya. Jadi menekuni tanaman, nikmati heula we. Jarani we. Bener nikmati heula. Karakter, oh seperti ini satu pohon ini karakternya, oh ini karakternya ini beda. Tiap pohon beda karakter makanya. Tadi Oh, iya, sebutkan bener, bener, Jat. Iya, tah urang rada keingetan omongan dia. Kapan ke urang oh yuk, oh ayo we eta yuk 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 benerkeun media lagi gitu. Tante. Terus kabeh teh kan posisi keur panas ya nya. Tapi panas jam panasnya ke jam halusnya. Di bawah jam 12 nya. Iya. Gua tuh ningali gitu. Apakah itu kabeh teh tanaman teh emang butuh panas gitu? Atau tanaman teh aya nu mung urang bung lila di panas misalkan, yang di ieu misalkan gitu. Karena ada beberapa tanaman anu pas gitu teh layu kan. Beda sih mah lain kadinya. Misalkan Sih mah lain karakter tanaman nah ieu mah. Karakter jelema nya maksudnya. Karakter tanaman. Tanaman. Oh, benar-benar. Tanaman, tanaman mata kurang eta teh. Jadi teh kemarin gitu. Mata tadi pas urang pertama datang cot saya sih beukina panas atau teduh gitu kan. Gitu. Nah, itu bisa diketahui teh setelah urang Dioprek. merenjalani kan. Oh, ternyata sih mah di tanah teduh mah gancang iya geuningannya. Misalkan gitu kan. Logika urang tanaman oge makhluk hidup artinya berarti sia teh butuh sinar matahari oge tadinya kan. Ayeuna kaktus ini kan nu bahas kamari urang sia teh yang papanasan tulus. Betul. Kan? Model gitu kan. Iya aya nu teu kaharti ti si Odeng nya ieu. Ting naon. Ah, urang mah kabeh. Mah teu kaharti pisan. Oke bisa. Jadi kieu Deng nya. Jadinya sekarang memang yas non erek fokus di dunia tanaman. Kamari carita bahwa aya temen nu bahkan sebetulnya mah didinya teh ngimpes di bebaturan didinya. Dia itu berhasil di bisnis sekam bakar. Atau, Bahkan atau bisa media tanam. Media tanam. Oh lain sekam bakar hungkulnya, aya nu lainna. Kan ada kohe. Kohe juga. Dia main di kohe. Tah, terus pasnya didinya kan info ka urangna ai urang mah kan termotivasi ya. Urang termotivasi. Nah, ai didinya mah nah tidak tertarik padahal teman didinya teh berhasil untuk itu. Apa naon alasannya? Mau jujur atau teu jujur? Mun bisa entong. Entongnya. Pertanyaan gitu. Entong nah, nama. Tong jujur ya namanya. Jadi saya teh bahatnya geus buat oge sih saya. Buat sendiri, ngambil langsung di penggilingan, sekam-sekam tuh. Kohe ngambil di karungan. Sudah dibuat. Karena kesibukan kerjaan terlupakan. Kerjaan naon? Kerja di kantor. Oh, didinya mau pada saat itu teh masih fokus kerja. Kerja. Tah, ayeuna teu kapikir ketika didinya teu fokus kerja kanu eta dunia eta. Mau melakukan lagi. Tapi saya lagi fokus ke fokusnya ke benar-benar pertanian heula. Nah, teu eta eta tidak, kenapa tidak menarik buat kamu gitu? Menarik tapi belum 100% pengen. Kenapa? Ya karena butuh tempat yang terlindungi lah. Nggak bisa simpan di luar. Alasannya tepat. Terus? Nu kadua tuh karenanya butuh waktu yang lama. Emang mun tanaman gancang? Henteu. Saya kan kayak itu seminggu pulang deui, masih bolak-balik, ibarat itu sebulan gitu. Kamu saya sebulan itu bisa digarap. Jadi makan seminggu ku tanaman itu kurang seminggu ge. Beres tanaman teh. Jadi sehari itu tanaman tuh satu blok, yo itu tuh belum tuh beres sehari. Beres-beres tuh. Naon deui alasanna selain Nya asana nu kadua nya itu tadi teh. Tuh, tadi kan tempat. Terus waktu. Waktu. Nu anu dua we tah hungkul. Gaya waktu. Urang ti hudang sare jam 5 nepikeun ka Jam 5. Teu, jam 5 subuh nepikeun ka sore deui teh cetak anggeus di kebon mah. Yang rumput. Yang rumput ke mau anggeus saminggu. Ieu geus beres. Nu itu garap, ieu geus beres, ieu tumbuh deui. Tapi kan acan gitu na teh. Geus. Iraha sih. Aing kan aya tiap minggu teh urang, aya tiap minggu ke Tasik naon. Kan beberes kebon teh. Terus pruning pohon. Emang tadi pruning, pruning pohon teh. Bukan satu dua pohon, puluhan pohon pruning tuh. Pan si loba di dia ya no. Ai pan ayeuna mah pan aya tugas lain saha ge. Tugas lain deui, aya deui Aya ternyata deui. ceu lain eta hungkul. Staf khusus. Staf sus. Nanti nggak sidang heula eta teh cot. Nanti kurang fokus di sabulan sampai ka Juni teh. Sidang naon? Sidang UP. Sakola sih. S2, emang tak sok tong sok kaleuikeun teh kitu. UP naon artinya? Ujian penelitian. Tuh. Ah, bisa ya, bisa ya. Bener. Tadi dia tadinya. Jika deh, jika deh, kaulang. Ternyata nanti fokus sabulan sampai bulan Juni teh. Setelah Juni urang kayak itu deui. Fokus deui. Jadi nya eta teh lah, jadi kesimpulan teh emang harus fokus pada satu titik. Tapi kan kita ada tahap penjajakan mana sih yang paling cocok, paling pas ke saya. Ternyata anu paling pas buat saya. Oh, ternyata pala selama ini dianggapan oh paling pas, belum tentu. Meskipun sudah berbuah dari ya sudah 80% lah berbuah pohon tuh. Ternyata tidak sesuai ekspektasi oke sih. Wah, berbuah ternyata pengolahan ngambil, dikupas kulitnya, dijemur, macam-macam lah packingnya gitu. Rubah, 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 ganti deui ke merica. Pernah punya merica, merica nanam berbuah, petik. Iya, kakarak anu konsisten mah iya ngomong teh bertahan untuk tidak fokus teh kan eta salah satu. Dikeueuman ya, wah ribet, butuh waktu seminggu ngeueuman air mengalir. Tapi sih lamun ngonten misalnya Cek nya untuk tutorial berarti bisa tutorial. Bisa. Kan? Iya. Kan dia pengetahuannya ada. Tadi ya tentang merica kieu. Ya konten eta. Terus konten lain tentang naon bisa. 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 Lebih kadinya cek urang mah. Nya kontenna gitu nya. Tong tong konten-konten ke, Da lamun konten keberhasilan mah tong lah. Tong aja aing. Aing Tong. Oskadon kan oskadonnya. Oskadon lah tong. Kadon ya mah. Cek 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 rokok aja meh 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 fokus cek. Tapi gimana Jot? Jadi urang selama merica pernah. Oh, ada yang mudah nah, kudu kudu direndam dulu merica hitam. Tapi tetap prosesnya lama. Rubah di tanaman jahe pernah. Ya ngomongin pernah ya. Pernah. Ya ngomongin Nah, pernah. asli. Mata potong saya kurangnya. Nah. Kan lu mah kakak nakeun mun oskadon gitu kan. Pamajikan si Odeng mah nepi ngagrosir. Ya puluhan tahun saya mah jadi bener ngagrosir oskadon khusus. Ai didinya nya kan sagala pernah lah tanaman tadinya. Bari jeung nan Eksperimen. Eksperimen nah eksperimen skala lain. Besar. Iya, skala besar kan. Nah, terus didinya nama ke ngareferensikeun ke orang geus didinya mah jahe merah. Nah, untuk geus didinya pala atau naon bieu. Karena luasan lahan pertimbangan anak. Emang lamun jahe mah teu kudu gede. Luasan tidak perlu luasan yang luas lah lahannya. Heuh, teu kudu luas. Bisa di bawah tanam karung-karung, terus pakai atasnya pakai kayu, tumpuk lagi ke kayu, bisa-bisa bersusun. Itu. Tapi kan kanu lamun di kan kanu panen lagi lila 8 bulan tadi. Aing lila teuing. Semua ge KBG perlu proses. Nu cepet aya 30 hari. Kangkung 30 hari. Nah, teu nyarankeun kangkung Lahana, gitu. Lahana. Bisa di kitu kangkung ge. Bisa kangkungnya biji, bukan ya. Organik. Tetep lahan lagi. Bisa ya naon di kitu. Asli lahan yang banyak. Nah, jadi tara ningali YouTube sih. Apa saja nu berjenjang? Nu kayak ngetrap gitu. Kangkung. Dan gedeng deui ada Terus misalnya. Nah. Terus nanti iya man, jika bentimun bisa bentimun, tapi perlu lahan yang luas minimal 1000 meter. Skala-skala gitulah. Teu sopan nih. Teu sopan. Ya. Nah, Ya udah ini. Ente, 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 ente. Ya, nunutan kieu. Justru buat saya itu sebagai motivasi gitu. Motivasi. Asli. Oh gitu. Iyalah. Sikap seperti ini teh. Iya. Bagus. Artinya kan menambah energi, Bener. menambah semangat. Heh, Tah. gitu. Iya. Nah, Kalau buat saya itu semakin makin makin orang mengkritik, makin saya semangat. Makin orang melecehkan. Enggak mengkritik lah. Kritik. Oh. Oh, maksudnya kan Melecehkan malah melecehkan. Kalau melecehkan mah terlalu, melecehkan mah terlalu ilah, terlalu vulgar lah sebetulnya mah. Eh kan bisi we leuwih semangat deui mun dilecehkan. Justru Banding ngeritik. Anggaplah kritikan saya mah gitu mah. Lain menyemangati mana ngeritik jeung melecehkan. Menyemangati ya mah. Semangat. Ya semangat saya anak. Semangat. Kanu melecehkan mah. Nah. Nah. Nah, karena gini. Jadi Maksanya aing. Lain shot kieu. Shot. Jadi biasanya kan orang kan memandang suatu masalah itu karena dia belum mengalami. Eta sebetulnya kunci nama. Atau perpanjangan euy menarik atuh. Ini menarik. Ini justru iya nu menarik lah. Iya. Tuh, lewat yang menarik tadi. Sama kieu, Cot. Kabupaten saya nih tah. Ieu di Padang Anggur, di pelakan sampo, geus pelakan bonteng. Oh, kieu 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 kieu. Ah, gampang cek urang teh dibantuan. Akhirnya dibuatlah bedeng-bedeng, ternyata tidak semudah dibayangkan cek urang ge. Urang hanya ngasih ide. Saya ngebantuan ripuh ternyata. Terus kumaha? Ka ayeuna ka mana? Masih berjalan kayaknya. Masih berjalan. Teh arah didinya ngobrol gitu teh ka mana ya arahna kesimpulan? Karena bisi-bisi bieu teh ya. Berjalan teh baturana. Heeh. Didinya mah henteu kan, didinya mah ripuh ngomong ripuh di dinya. Heeh, cuma teh gampang lah cek urang teh sok bantuan. Cek ternyata ripuh. Ripuh cek mana teh. Karena mah anggar jalan. Henteu cek mana teh ripuh. Didinya nu ripuh. Sebetulnya teh kieu ripuh nah. Kayaknya yang geus lah bantuan, berjalan lah dah, berjalan. Sebenarnya kita berjalan terus, ngasilkeun. Si itu mah kan artinya kieu, si itu mah ripuh ge digas. Heeh. Ya mah ketika ripuh ngerem kan gitu. Pan urang motivasian hungkul. Ah, iya. Aing tuluy deui anjing. Tuluy deui. Geus arek semangat. Digosok, digosok. Iya pengganti kadon ya. Tapi udah betul masih berjalan kabeh ayeuna. Urang hanya motivasian awal, oh ternyata orang ngerasa oge gitu. Tapi bener, jelema-jelema siga orang itu bener sih orang bagus. Jadi lamun batur mah enak usum premanisme gelut gitu. Sia rek ngundukeun Hercules ajak ngobrol ya. Ngobrol ngopi ah gitu ya. Deng tadi can kajawab dinya. Naon? Passion di dinya selain tanaman aya teu? Urang dinya ngajawab atuh. Naon? Passion dalam hal naon bisnis. Naon we skill, naon karesep. Bisnis aya passion we. Ah, naon we hiji-hiji ge ieu. Saking ku passion. Apa memang tanah dunia tanaman we hungkul atau Justru saya sejak pertama kenal dunia tanaman, tanaman ya. Meskipun tidak dulu saya fokus saya ge. Walaupun gawe lainnya, lain, Lain. duniana lainnya. Konsultan, Konsultan naon? Jalan. Jalan. Heeh. Jalan. Jalan. Jalan naon? Jalan itu jalan. Itu jalan, jalan raya. Maksudnya kumaha cing maksud saya tik? Contohnya kieu, kayak pembangunan jalan, saya ngecek kayak itu sesuai itu dengan spek-spek na SNI na. Spek naon aya? Teknis pengerjaan. Rada-rada jero ieu teh aya baturan urang SMP ayeuna nyieun perusahaan anyar. Tapi biasa dilakukan orang-orang geodesinya. Henteu. Biasanya gitu. Khusus aya orang jalan transportasi. Nah. Khusus transport transport ada, khusus MK MK ada geoteknik, nah masing-masing beda. Kalau ya tutup heula, makanya urang ngobrolkeun eta. Besok atuh, apa? Jadi nan Alhamdulillah ya, udah banyak hasil yang kita dapatkan hari ini. Semoga Dengan giliran. tetap bertahan untuk tidak fokus. Cek, cek, ai kata-kata terakhir teh naon biasanya disebutna teh? Penutup. Kata penutup naon biasanya teh? Sok aya. Nasib, nasib, nasib. Jadi ya asa atau Teh asa kitu wae. Asa bahagia dia buat juga aing dua dua malah dia. Betulna mah beda hiji. Sarua aing dua mah dua. Tapi ngekeakna siga nu boga dua bungkus anjir. Nya. Cek warung tutup ya? Tutup warung. Tolong kayak bisa ada sholat kan ke warung kayak. Tutup tuh. Iya warung. Warung loba nih kalau deh. Coba sarua teh. Sarua. Dua deui, ceuk, dua deui. Pas, berarti pas. Sarua. Tutup dulu. Sarua. Masih orang mulai kabeh sih. Aing podcast juga lah ngomongin kayak aing. Yalah, ya bari ngecek, ieu ngeteh. Tah kieu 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 amun kan masing-masing forum beda ya. Urang mah kan selalu formal wae nya. Formal wae jeung saha? Kalau ngobrol teh urang Jeung urang tah kita. Henteu, urang ngobrol sok formal kan.